Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo nah, hari ini ke dia. Renamean. Yo. Iya, ke dia lah tuh. Iya, ke dia. Selamat ya. Alhamdulillah, kikiannya selamat. Oke. Lawas yang buat sih. Ayo nah, ku ngaruna lamun nempo si manehna suraseri maniti iskana hati kuring kanggo goda ku imutna mani poho sagala asaku bunga lamun nempo keraserina kuring kataji ninggal bodi nu bohaina hate ngageter menikaji da manis surser karasana kapelet kuring kapelet kunyiran daha hici galontang kagoda kuring kagoda ku gelisna jengku imu I'm not afraid.